Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Sikabayan. Girang pangajen. Tuh palawar kisadaya hormaten simkuring. Saluyu sarang lagu anu ku simkuring ditembangkeun. Dina danget ieu simkuring bade ngadongeng. Anu judulna Si Kabayan Ngalatutun. Kieu carita. Cek mimin. Kabayan, ulah hees berang teuing. Uuh pisan gawe siama. Ngala-ngala tutut atu. Darinya tumah kudu jeung lauk. Cek Si Kabayan. Kamana ngalana? Cik Ninin. Kaditu ka sawah ranca. Anu loba mah sok di sawah anu meunang ngagaruk gerak. Leo Si Kabayan leumpang ka sawah anu meunang ngagaruk. Didinya katembong tutut na loba lantaran caina herang jadi katembong kabeh. Tututna patinggo letang. Tapi barang diteges-teges ku Si Kabayan teh katembung ke langkang langit dina caina, manehna ngerasa luang nilai sawah sakitu jerokna. Padahal mah teu aya sajengkal-jengkal acan siga jerok sote ke langkang langit. Cik Si Kabayan dina jero hatena. Ambu-ambu, ieu sawah jerok kabina-bina caina. Kumaha dialana eta tutu teh? Lamun nepi ka teu beunang, aing erat teuing ku Nini. Tapi eta tutu teh sok dialaan ku jalma. Ah, dek dileugeutan bae ku aing. Geus kitu mah, Leo Si Kabayan ngalaleugeun. Barang geus meunang, dibeulitkeun kana nyere. Di jejeran ku awi panjang. Sabab pikirna rek ti kajauhan bae ngalatututna, moal deukeut-deukeut sieun ti kecebur. Si Kabayan ngadekul ngaleugetan tutut meh sapoe jepuk. Tapi teu aya beunangan. Ngan ukur hiji dua bae, kitu oge lain beunang kaleugeut. Beunang sote pedah marengan be, tutut keur calangap. Talapokna kata pelan ku deugeun tuluy nyakop jadi beunang. Lamun teu kitu mah luput moal beunangan pisan. Sabab ari di jero cai mah eta leuwih teh tidaekeun napol. Komo deui da ari tutut mah aya leuleueuran. Di imah ku Ninina geus didaguan, geus ngalas salam, sereh jeung koneng keur ngasakan tutut. Lantaran ambleng bae, tuwi disusul ku Ninina ka sawah. Kasampak Si Kabayan keur ngaleugeutan tutut. Cek Ninina. Na Kabayan, ngala tutut dileugeutan. Cek Si Kabayan. Da kumaha sieun ti kecebur? Deuleu tuh, sakitu jerona. Nepi ka katembong ka langkang langit. Ninina keheuneun. Si Kabayan disuntrungkeun, terus ancrung ka sawah. Cik Si Kabayan. El, dade el. Rupina, mung sakitu anu tiasa kapihatur. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.